Sunda. Hade tata de basa de rupa urang Sunda. Kamu sade meriang teh? Kieu we, Dek. Oh, Arek ka mana? dengan si Pami tingkah mana budak teh? Oh, emang ke sekolah? Pan libur mang? Oh, libur. Nah, si Pami mang Oh, kade sih ya. kade naon mang? Ade mau pedang deui. Moal mang mau geus tobat. Wes, alus. Mang kabar si Pami ceurik. Wah, ceri kunaon? Geramen keleci eleh jeung Dede. Piraku ah? Mang. Emang rek dengan si Pami heula? Heueuh, Cing. Put. Malah sare dia mah. Kendai atuh, Dek. Mana keur naon kitu, Mi? Dicalekan ku ining urang pan keleci beak. Ya, make eleh atuh main kalecina. Mana da jagoan teuing main kalecina. Atuh, urang dilawan maneh mah. Mi apal teu urang penting papangi jeung si Ronaldo nu main bola lain? Bukan nama rame. Rame kumaha? Urang teh di jajanan terus bawa ulin jauh teh. Nah teu ngajakan. Ada maneh eueuh. Aya oge urang mah di imah. Di lemur si Ronaldo ge loba bolet teh. Gayana di nunggal ge loba bolet. Ari nunggal teh naon teh? Di lemur si Ronaldo. Ja, Portugal kehe di nunggal. Poho. Edan sia mah. Dek, terus kumaha? Terus diajakan deui ningali main bola Portugal jeung Persib. Anjay, viraku Dek. Mip. Tapi pas di stadion ge nu urang semi. Gaya ini mana ge ningali. Tapi nu urang ge nyamperkeun teh. Terus kumaha? Terus ngomong ke urang. Ngomong naon ieu teh? Dede, gerah hudang geus beurang. Gelo atuh mah mimpi. Ya. Mi urang ge di titah ka warung titah meuli gula. Da mimpi deui. Wah, edan nyata ieu mah, Mi. Oh. Ka warung heula nya? Cig. Main sare deui aing mah. Mudah-mudahan papangi jeung si Messi euy. Urang Sunda. Getih Sunda.